Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Jeng Wengi. Ayo nanti tos tabu sabarnya. Sedap abis ini agak tos tabu sapuh wengi langkung sapuh menit. Ayo nanti di Intan Rebo Kaping 12 Februari 2020. Sapa tos biasa. Abdi badi nyobi ngeresensi ngeresume ngasih sinopsis film anu nembe pisan ku abdi di rarajuanan di salah sahiji bioskop di daerah Cikampek, judulnya Birds of Prey. Ya, tiketnya kaos abdi rarajuanan anu tabu setengah delapan wengi dugi entosanana dugi tabu setengah sepuluh kirang samenit atau napi 19.30 dugi 20.28 waktu Indonesia bagian barat. Birds of Prey. Iya, yus makanan ya, kataran bisa kanggo 17 tahun kaguh, gagas-gagas imannya kembali seueur adegan butar, kekerasan, perkelahian jantan upami nu nyeunah urang kali abi omat entong dicandak kitunya. Penten heula hirap di hirap pentena kanggo action sih manawi anu resep film action kitunya. Seru tapi abi mah kurang terlalu resep action. Janten ti abi mah 7.5 lah kanggo film Birds of Prey. Ya teh ti Warner Bros diangkatna ti komik DC. Tontonanana abi sarutnya ieu ka film ieu di serius kitunya di ieuna. Ras-ras di ieu kana diracikna. Sae pisan kitu adegan-adegan gerutna gitu meni saya tampilanana efekna aksi sakali aksi gerutna abi benar-benar wow gitunya saya pisan visualna keseriusanna ada mau film iya salut saya pisan 7.5 di abi mah eta mah cekap nya film iya film iya nyaritakeun naon ieu film iya nyaritakeun hiji awewe ngaku nama kitunya ada abi kita apa sihnya ngaku nama diputuskan ku Joker. Joker teh saha eta anu musuhna Batman teh saatos diputuskan ku Joker anjeunna teh milarian jati diri anjeunna sanyana gitu. Terus saya yang berjalanan waktu si Wanci ketemu mendakan sareng anu bareto sieun ka Joker tapi anjeunna jadi henteu dipikasian deui ku sabab geus henteu janten kabogohna si Joker janten si anu muda terus aya intrik mafia intrik perebutan apa milarian harta di saat itu nang janten aya kata sandina di hiji benda janten kitu berputar-putar mudah-mudah kata kunci untuk pen untuk namanya kanggo muka harta kitunya janten kata si mantan kabuh naga Joker ke iya fokusna kadinya sihnya ke mantan kabuh naga Joker pendak sarang mafia sarang penjahat terus sarang murangkali naon iya murangkali iya kata kunci tina film iya ku naon anjena janten sesobatan jeng murangkali iya ke kapendak terus janten anjena papendak sareng rencangan istri anu standar kutipnya rencangan istri anu sanesna kitunya bahu membahu ngalawan mafia anu gundag-gudag kata sandi dina hiji banda ieu kanggo harta salah satu di mafia urutan-urutanna kitu sih tapi urutanna ya jelas aluna jelas janten visual efekna sae adegan gerut nak saya pisan gitunya butar janten emang geus sih kanggo 17 tahun plus teh geus gitu janten nu kanggo murang kali untung dicandak lah
Abi lambat sih nggak ngajak film iya. Kumagi abi teh ragu saras nama karena terus film action tapi ya kahibur oge sih film iya Birds of Prey kahibur. Abi lambat sih ngajak tapi kula naon lah. Birds of Prey pentena teh abi 7,5. Anu set film action iya manawi cekap memuaskan lahnya. Memuaskan rasa kepanasan terhadap film action. Tos sakit tuai. Sinopsis teh abi bosan-bosan abdi nyuhunkeun videona teu akan abdi kanggo aya rezekina biasa deui aja film-film anu sanesna kanggo diresume ngabagi ngashare dina channel YouTube abdi ieu. Terus sakitu wae terus pamit. Sakitu sinopsis ti abdi film Birds of Prey pentingna 7,5. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng wengi. Salam sejahtera.